Hirup ye wae jomblo wae jeung jomblo lieur ah lieur anjing. Rek jomblo, rek bobonggohan sarua wae keur bulan puasa kieu mah jang. Sarua kumaha teh? Sarua nungguan adzan maghrib jang. Anak babi anjing. Anjing. Ari sia teh puasa ngerakeun pisan satu goblong. Henteu mak, kan keur gering. Manya nu gering, jag-jag gieu. Aye emak, jag-jag teh katingalina mak. Aslina mah gering. Gering naon ari sia? Gering teh goblok duit. Put. Pinjam duit lah 200.000. Yang naon sih yang nyem duit yang deponya? Lain Put, yang bayar hutang kasih Ujang 200.000-an. Teboga man ah urang ge lieur. Duh, kumahanya. Kaning ayeuna janjina urang bayar kasih Ujang teh euy. Ari mana tuh janji bayar hutang bari can kugu duitna di mana? Sebenarnya mah teh urang teh manggih duit Put, ngan duitna teh dibawa ku urang. Nah, hampir teh dibawa tuh man. Put, manggih lagi kan 150.000 jadi teh dibawa ku urang. Kan urang butuhna 200.000 Put. Lieur duh Ujang tadi. Lieur kunaon emangnya Ujang? Tadi moy, Ujang ulangan matematika, hese pisan. Ah, da mana emang tara diajar atuh. Nya diajar atuh. Tadi ge ulangan hese pisan, teu kaisian kabeh eta teh moy. Ah, da mana emang kami pelajaran ge hese meureun. Teu lah moy, aya nu gampang. Naon nu gampang, Jang? Kablak nu kamu emang gampang, pade. Ayah si bule, samperkeun ah. Bule. Aya naon maneh nit? Bule asa kasep euy. Ah, waduh si Omonit ah. Bener le, asa kasep pisan aya nama. Ah, mana mah aya kahayang aya ngomong kitu teh. Bener le, asa kasep pisan. Alah, sok-sok ngomong mana teh nginjam duit sabaraha. Tong seudon le, urang mah mau nginjam duit. Alah, sok-sok ngomong mana teh rek nginjam duit sabaraha. 1 juta we le. Firman, kenaon euy? Sorangan wae maneh. Nongkrong atuh. Nongkrong teh sorangan wae hang kesurupan. Baturan atuh kumaneh, Geng? Daek. Oke, daek di baturan kurang. Buat koyak gitu atau susu? Alah, dasar lalaki mah siga soda. Nah, juga soda. Enya, soda kan mun ketemu susu sok riang gembira. Dan? Put, naon? Bejana mana deh kawin? Put, ngadadak euy. Nah, abet ngadadak atuh. Biasa Put euy, anak muda kecelakaan. Aduh, eta teh akibat nyolok saacan waktuna. Jadi we cilaka. Euy, lieur rek kawin teu boga duit deui ah. Di KUA we atuh Dan langsung ngan mayar 600.000. Mungkin Put euy awewena yang di gedung wae. Mun hayang kawin di gedung mah nya geus eta gedung rumah sakit kan kawin kecelakaan. Oh, mun kawin di gedung rumah sakit gratis Put. Gratis? Make BPJS we goblok.